Anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidup nu ngabalukarkeun kaduhung temanggih tungtung. Alam kampung Cilandesan Jalanan hirup ku handap asur ka papada manusa. dan Pakis Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. alam Panon dina tetempoanana, ceuli dina dedengianana, leta tina ucapkeunana, leungeun tina cacabakeunana, babari suku tina lampaheunana. Jalan Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulur, akur jeung salambur. Ulah poho, omat, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun biropea istuning keur hirup urip hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking hidup sing sadar ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup iya di Sunda mah nya tangtu bakal nincak kana tanjakan jeung kudunan. urang kudu ka ditu Omat hidup ulah kufur, ku ieu we neangan kain salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa. nempelnya Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking dina unggal renghapna nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab. Pikeun anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan, kajembaran. Pikeun pibekeleun dina enggoning ngajalanan hirup sagara kahirupan di alam. sebenarnya hoyong video ngan ribet Omat anak hidup kudu silih asa, silih asih, silih asuh, silih talingakeun ngadi, silih simbeuhnya ka dede, teuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papasiaran. Anaking jimat awaking Omat ieu pepeujeuh keur hirup hidup salawasna. Bral anaking jalanan hirup hurip hidup. Sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu unggul.